Sampurasun pawargi tong hilap 17 April kang nyoblos penyoloknya nyoblos baik itu ya aya sabaraha berhatipnya urang indit nyoblos ka TPS anu kahiji ulah poho mandi mandi heula dangdan sing rapih sahanya urang kapanggih jodoh di ditu kan eta mah jeung jomblo khususnya. Terus anu kedua ulah poho sarapan heula sabab di TPS urang lain rek antri dahareun atau rek prasmanan dinya urang antri dipanggil kayak dipanggilnya pilih salah kaprah kayak majarkeun panggil kudu kawasa gitunya naon nya disebutna pokona mah eta lah dipanggil jeung ka hareup ka nyokot antrian eta surat suara teh nya anu katilu kudu datang langsung ke TPS naon sababna da sabab nyoblos ieu mah teu bisa lewat SMS atau pot anu jiga Indonesia Idol atau naon teh kitunya kudu datang langsung. Anu kaopat kade sing apal TPS teh teu buka 24 jam da lain minimarket jadi aya batas waktuna jam 1 beurang teh geus tutup tah usahakeun datang samemeh jam eta. Nu kasabarina nu kalima kitu di bilik suara ulah selfie pomo bari sare mah lila atuh batur nungguan karunya. Nu kagenep buka surat suara saperluna wae ulah sampai di video juga na YouTube naon disebut teh unboxing kitu lah lila atuh karunya batur ngantrina. Nu katujuh coblos surat suara ulah make HT kade umat ulah make HT tapi make alat nu disadiakeun ku panitia di dinya kadenya tah. Nu kadalapan saenggeus teh dicoblos kade lipet jeung asupkeun ka kotak suara ulah diasupkeun ka amplop kamu bari dikirim lewat pos jadikeun naon teh surat cinta mah ulah. Anu kesalapan teh kesalapannya ulah ngorong lah eta ulah ngorong kieu naon teh ngorongnya sabab naon ieu jari urang teh bakal diacelupkeun ka nu tinta geuleuh atuh batur geuleuheun ceuk kana urut ngorong ka tintakeun atawa urut tinta urang pake ngorong di nya napol mun kan irung tah lamun geus eta teu kudu dadah-dadah komo cium tangan para petugas mah bisi urang dipoyokan ka ciri pisan jomblona atuh. Anu terakhir lamun video ieu bermanfaat sok geus subscribe like jeung share tapi lamun teu manfaat alungkeun eta HP atawa laptopna nya geus permios sampurasun hampura lah.